Bapak, kali ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bangga orang sasarangan mentadaburi Al-Qur'an. Ada sasarangan urang ngabahas perkawiskan dumanana surah An-Nisa ayat 165. Rasul-rasul itu adalah sebagai pembawa berita, rasulan mubasyirina wa mundhirina, pembawa kabar gembira dan pemberi peringatan. Ayat ieu masih ngulinakeun niatan kangge kafir-kafir Quraisy atau nabi ahlul kitab anu kafir nu hidup pada zaman Rasul anu teu percanten bahwa Nabi Muhammad teh Rasul Allah. Dina ayat-ayat sadeacana Allah parantos masihan penegasan kangge ahlul kitab anu lancang ka Rasulullah, di antawisna menceritakan kisah-kisah nabi terdahulu. Lajeng deui ahlul kitab eta anu lancang ka Rasulullah ku Allah parantos diwalar dina ayat 163 anu kamari bahwa Nabi Muhammad teh leres Rasul Allah, leres utusan Allah sami sareng rasul-rasul nabi dan rasul terdahulu sapertos Nabi Nuh, sapertos Nabi Daud, Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Ismail, utamina rasul-rasul anu wajib diuninga ku urang sadaya nyaeta aya 25 nabi dan rasul. Sareng anu langkung kiatna deui ngabuktoskeun bahwa Nabi Muhammad sebagai utusan Allah di antawisna sumpingna Al-Qur'an anu dugi ka ayeuna teu aya nu tiasa nandingan kana bahasa Al-Qur'an. Dugi ka nuju zaman kafir Quraisy ogenan dipiwarang ku Rasulullah, sok mangga silakan membuat perkataan, membuat kata-kata yang menyerupai Al-Qur'an. Aya seorang kafir Quraisy anu ngadamel kata-kata meniru Al-Qur'an. Disebutna teh al-dhikr, nu didamelan teh al-dhikr, kodok adalah dijelaskan tapi teu seindah Al-Qur'an. Dan dugi ka ayeuna mukjizat Al-Qur'an bahwa Al-Qur'an adalah sanes kalam Allah anu diwahyukeun ka Rasulullah, nawiskeun kaistimewaanna teu tiasa ditiru ku saha wae dugi ka ayeuna. Eta painten penegasan ka kafir Quraisy, ka ahlul kitab anu kafir waktos zaman Rasul. Margi dina zaman Rasul mah aya keneh ahlul kitabnya Bapak Ibu sadaya. Rasulullah mah disebut rahmatan lil alamin. Janten diutus kangge sadaya umat manusia. Benten sareng nabi-nabi terdahulu, pami nabi-nabi terdahulu diutus sesuai sareng umatna pada zamana. Pami Rasulullah rahmatan lil alamin diutus kangge sadaya umat manusia. Janten ahlul kitab anu masih hidup, masih ada pada zaman Rasul, wayahna kedah tunduk patuh taat kana perintah Allah dengan mengimani hadirnya Rasulullah sebagai Rasul Allah. Nah di ayat anu rasul-rasul itu adalah sebagai pembawa berita gembira. Maksudna rasul-rasul diutus ku Allah teh sarasana mah mangrupikeun penghargaan kangge urang, mangrupikeun kedahna urang bina. Margi naon kusumpina rasul, kusumpina utusan-utusan Allah, urang dina menjalani kehidupan dibimbing, dipasihan terang, dipasihan uninga. Da saumpamina rasul-rasul ku Allah teu diutus, duka kumaha urang bade mengimani Allah. Ayeuna wae ogenan anu parantos kantenan kabar gembira na atos didugikeun ku rasul-rasul urang, kabar gembira peringatan na parantos diunggalkeun, kitab suci na parantos lungsur, ternyata masih seueur keneh anu berbuat dosa. Kantenan upami rasulna teu sumping, kitabna teu aya, duka bade kumaha urang percanten ka Allah teh. Janten saresna urang kedah berbangga hati tatkala rasul diutus memberikan kabar gembira ka urang sadaya, memberikan peringatan ka urang sadaya dengan memperjelas apa yang ada di Al-Qur'an. Da saumpamna rasul teu aya urang ge bakal moal terang Al-Qur'an. Tah panginten rasul-rasul teh pembawa kabar gembira, pemberi peringatan kangge urang sadaya. Jalmi anu iman mah tatkala dipasihan kabar gembira eta teh akan menerima dengan baik, akan melaksanakannya. Kabar-kabar gembira itu dilaksanakannya untuk meraih
kegembiraan itu apa nih triknya biar kita bisa mendapatkan kegembiraan, bisa mendapatkan surga. Di antawisna kabar gembira yang dibawa oleh Rasul itu adalah surga. Untuk meraih surga itu kita harus apa? Dibimbing, dibina oleh Rasul sampai kepada kita saat ini. Kemudian peringatan-peringatan, apa-apa yang akan menjerumuskan seseorang kepada neraka, apa di situ yang harus dijauhinya. Oleh Rasul dijelaskan kepada kita melalui kitabnya. Upami saur logika sapatas kieu paetannya Bapak Ibu sadaya. Misal anu namanya nikahnya. Lajeng konsultasi ka dokter. Saur dokter teh ibu ieu positif hamil. Bayina teh teu acan aya. Bahkan masih berbentuk darah ya, masih berbentuk gumpalan darah tapi bingahna atau sanes kanten. Itu salah satu kita percaya bahwa kabar gembira itu ada bingah atau pas disebutkan positif teh mani bingah wah eta tos mandi ogo ku suamina ku ninina ku mertuana ku sadayana we margi naon akan lahir seorang anak di kemudian hari anu teu acan kantenan iraha lahirna kumaha prosesna. Tapi masya Allah ketika proses itu berlangsung untuk menuju kelahiran luar biasa persiapan maksimal kangge naon supados lahirna normal teraskeun tumbuh kembangna baik. Eta panginten di antawisna kabar gembira anu sanaos ku urang teu katawis tapi diyakini ku hati ku keimanan sok sanaos teu acan aya surga teh margi teu acan ngantunkeunana ogenan teu acan katingali neraka teh tapi kana manah urangna parantos nyantel urang teh hoyong meraih surga sehingga sosok-sosok dina ngalaksanakeun perintah Allah, dina ngalaksanakeun sunah-sunah Rasulna, teras-terasan dioptimalkeun margi naon hadiahna luar biasa. Tah sapertos kitu eta teh logikana anu kaalaman ku urang di dunia pas bade sumping cucu teh aduh ya Allah bingahna tos dipeserkeun anuna ieu na sanes kantena batinku menghadapinya dengan maksimal, menghadapinya dengan penuh perjuangan. Sami ibu ramana ogena nutrisina diperhatoskeun ayahna kasabna laras-laras lah ninina sareng sanes kantena tos disiapkeun sanes kantena hadiahna teu acan aya ge incuna tos siang. Tah eta panginten di antawisna logika upami di duniana sapertos kitu. Tah Rasul ogena masih memberikan kabar gembira bahwa akan ada surga bagi orang yang beriman yang beramal soleh. Janten di garis bawahi yang beriman dan beramal soleh. Dan saumpamina teu beramal soleh mah meskipun beriman tapi teu beramal soleh eta mah teu kalebet iman anu sampurna. Margi kaimanan teu sakadar diucapkeun di mulut, tapi kaimanan laras-laras kedah dibuktoskeun dina ucapan dikedalkeun, dina manah diyakinkeun, dina perbuatan dipraktekeun eta disebut iman sampurna. Ari mung dina lambai hungkul mah eta teh kalebet jalmi beriman anu sampurna. Da ari kaimanan mah peryogi buktos. Buktosna eta anu harus sesuai. Lajengkeun peringatan-peringatan tos diuningakeun ku utusan-utusan Allah teh bahwa akan ada neraka. Tah orang-orang yang beriman mah pasti akan menjauhi perbuatan-perbuatan yang akan menjerumuskan ke neraka. Moal sama sakalinya ketan margina naon sieun dilebetkeun kana neraka. Tah panginten eta disebut orang beriman akan merasa bahagia dengan kabar-kabar yang diberikan oleh Rasul, baik kabar gembira ataupun peringatan. Laras-laras bakal ditacapkeun dina manahna, laras-laras bakal dilaksanakeun, bakal diaplikasikan ku amaliah kehidupan dina sadidintena. Sapertos kieu atuhnya sapami urang ditelaah deui dina kehidupan urang. Orang-orang Palestina bu saumpami berjihad, apakah mereka takut dengan bom, takut dengan pedang atau takut dengan tembakan? Mereka tidak takut karena apa? Yakin, iman bahwa apa? Bisa jadi dengan bom tersebut surga di depan mata. Itu kegiatan iman luar biasa. Margi naon da ari meninggalna seseorang mati payung ge parantos diunggalkeun nyabunya. Ada rasa tertentu yang Allah berikan kepada orang tersebut ketika syakaratul maut. Meskipun saur jalmi mah meniwatirnya di bom jeba bubuk remuk belum tentu. Eta mah saur urang da pandangan urang mah pandangan jalmi mah terbatas sementara pandangan Allah luas. Janten kadang logika jalmi mah mong sakitu kituna tapi pandangan Allah. Tah panginten eta
nawiskeun ningalikeun bahwa mereka yakin karena kabar gembira anu parantos di dugikeun ku para utusan-utusan Allah. Sok salanaos para rasul nantos teu aya, tapi aya pewaris-pewarisna. Al ulama'u warasatul anbiya. Para ulama teh ternyata para pewaris para nabi. Panginten urang mah henteu kaalaman hidup sareng Rasulullah, tapi alhamdulillah masih aya para ulama nu ku urang tiasa diikuti. Sareng deui ayeuna mah tos jelaskan tenan kitab sucina aya di urang. Janten saurusna kangge umat Nabi Muhammad mah saumpamina teu aya jalmi anu matak bakal sasar, saumpamina sadayana taat ka Allah, iman ka Rasul, iman ka kitab Allah. Moal aya jalmi anu sasar, maksud sasar teh moal aya jalmi anu terjerumus kana neraka, saumpamina diemut ka dinya mamargina petunjukna atos aya dina Al-Qur'an tos lengkap sanes kantena urang hoyong kumaha-kumaha aya. Janten moal aya istilah sasar. Dina aya lepatna ogenan, dina aya dosana ogenan, orang-orang beriman mah akan bersegera mencari tahu, tidak terawas berdiam diri dalam kebodohan teh. Itu ciri orang beriman. Orang-orang beriman Bu, dina body language-na, dina pribadina katawisna bakal rendah hati. Cariosan orang-orang beriman mah apa yang keluar dari mulut orang yang beriman itu adalah zikir, sehingga akan mengeluarkan perkataan-perkataan yang baik. Itu orang-orang yang beriman biasa ditinggali, biasa katawis kurang sadaya. Ciri orang beriman mah ucapannya adalah dzikir, dan yang keluarnya itu adalah perkataan-perkataan yang baik. Jadi bakal ditebihkeun tina menyakiti orang, tina menggunjing orang lain, tina menghina, tina sanes kantena. Sareng ciri orang beriman mah bakal ditebihkeun tina sombong sareng dengki.